anaking wilujeng sumping wilujeng rawuh. Senikmah mungkur ciri lambangna budaya bangsa. Pikeun matrikeun ka asih imaykeun ka Nya Ahmad keun ka deudeut. Muga kajembaranana. Muga hampurana. Sabru masa. Ula jeung nulianna teu urus sagebleungna. Palias narajang alas. Palias nadam tugara. Mun kula jeung nulianna teu ngalaksa jiwa ku takwana. Riksa diri kuasi cuci. Bismillahirrahmanirrahim. Kala jebatkeun asma nu agung Allah Subhanahu wa taala. Runtun jadi rahayu. Rahayu manjing walagri. SMP di Purwakarta upaya si makar.
Sinkuring sa para kancan dajiat pangdua sinaran pahampura rumahos salam ngumpri ilmu di SMP Negeri Hiji Purwakarta tinangkos wadia ibu miwah bapak guru weni ati nampi sungkeman tanda kaheman tawis kaasi. Mugia kasayan bapak diwah ibu guru sing dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sinaran salawasna aya dina ridho Gusti Nu Maha Suci. Riksa diri ku ati suci. Mugia ginanjar kawilujengan tinekanan nu disedah. Pileuleuyan sapunyere pegat simpai pileuleuyan pileuleuyan paturai patepang deui. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Numana murang kali urang sing aya dina kalulusan disehatkeun sareng barokah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa jufrina wa maulana Muhammad wa salim tabarakan kulli sahabati rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan naifin, hamdan yu'afi ni'amahu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi rizalali wa adimi sulatani. Allahumma taqabbal minna salatana, qiyamana, wa ruku'ana, wa sujudana, wa kumudana, wa tadaruta min taksirna ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma dolamna angkusana wa ilan taghfir lana latarhamna kunanna minal khasirin. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma taqabbal minna. Allahumma taqabbal minna. Rabbana Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Bi barakatil umul Quran al Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.